langsung eta jijang dobrok diasongkeun ka Rasul ya Rasul. Gitu. Begitu diasongkeun kumaha Rasul? Patas patanasana Rasul. Kanjeng Rasul mesem lain seri dohika seri mah. Kanjeng Rasul mesem. Senyum lah. Masih nyerahkan tina masalah judul. Kamari disebutkan naon aringaran juhud. Aringaran juhud teh buktu dunia. Buktu dunia wa ikrodu anha. Benci terhadap dunia jeung tidak menoleh, tidak memandang terhadap dunia. Ewa bari teman lain berarti teuh dunia nya lain berarti teu boga dunya dan ewa kana dunya nah dina hiji waktu Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cek Ammar bin Auf anjeunna ngutus ka Abdullah bin Naum ka Abu Ubaid bin Jarrah. Abah Ubaid bin Jarrah teh adalah salah satu jalmi anu kaasup kana ahadul asyarafil mubasyarah bil jannah. Salah sahiji jelma nutos meunang tiket asup surga. Jadi hirupna di dunia keneh tapi geus boga tiket boga karcis asup surga. Gitu ya. Panamun nugas boga tiket mah piraku teh meureun kumaha ikat ridwan pan tiketna aya dia tiketna tiap ditukeur ge eta tiket eta sur gitu tanda bisa asup tak ubadah teh ku Kanjeng Nabi diutus ka mana ila Bahrain ka negeri Bahrain tujuanna arek nyokot jizyah nya bahasa anu masuk disebutkeun jizyah teh pajak berarti lamun jizyah ka Bahrain teh ka penduduk Bahrain anu kafir sebabna jizyah mah eta teh kawajiban jelema kafir anu tunduk kana aturan Islam dicokotna di kafir mu'ahad ataupun kafir dimi pan aya kafir harobi ya kafir anu kudu diperangan saeta teh kafir anu asup Islam mung tunduk patuh kana aturan Islam mung eta disebut kafir harob kumaha perangan eta aya deui kafir mu'ahad ataupun kafir dini eta mah jelema kafir asup Islammu ngan siap tunduk patuh kana aturan Islam bari manehna cicing di lingkungan ataupun negara sanksina bagi nu kitu oke ngan maneh kudu mayar jijah kudu mayar upeti bahasa ayeuna mah kudu mayar tah nyokot pajak ataupun jizyah ka urang mana ka urang Bahrain anu masih keneh kafir ngan manehna siap dan naon siap untuk taat dan patuh kana aturan Islam pakodima dimalin min Bahrain anjeunna datang deui ka mana ka Madinah datang nate dimalin mamawa harta naon hartanya adalah jizyah pasami'at al-ansor bikudumi abi ubadah datang aku timputing kadenge oh tidak abu ubadah datang oh datang gitu ya datang nak mamawa naon harta jizyah nah Rabi boro eta ubadah kaburu datang waktu sholat subuh pawapau
sholat al-fajri ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ditundangela eta jija, eta sahabat sholat berjamaah subuh jeung kanjeng rasul. Palama sholat barang kanjeng nabi beres ngalaksanakeun sholat, insorofa kanjeng nabi nyileuk. Gitu nyileuk kasaha kasohab sahabat Ansor tadi tadi teh ya. Pasan nyileuk eta pata arodulahu eta diasongkeun jijah teh ya ka kanjeng rasul. Rasul nyileuk langsung eta jijah dibobrok diasongkeun ka rasul. Ya rasul gitu begitu diasongkeun kumaha rasul patas patanas sama rasul kanjeng rasul mesem lain seri dohika seri mah kanjeng rasul mesem senyum lah ketika melihat naon melihat karena jejak bari naon dibawa ku sohab bar di asongkeun ka kanjeng rasul. Rasul seri cek rasul dia adunukum samitum anak ubadah kodimak bisayin min bahrein. Kami menyangka kepada kalian bahwa Abu Ubadah terus datang di Bahrein. Gitu dijawab. Nah, itu adalah istifham. Gitu ngomong ki rasul, apakah kami punya prasangka, kami punya prasangka bahwa Abu Ubadah sudah datang dari Bahrain. Apa benar deh? Rasulullah teh, cek sahabat kalau aja sumuhun ya rasul. Nah, barang diasongkeun cek rasul kia absir wa mayhu mimma yasar. Maneh bahagia. Ngan wa melu maneh bercondong karena perkara anu naon anu yasar anu ngagampangkeun. Wallahi ma faqra ahsya alaikum demi Allah cek rasul demi Allah aing teu sieun sia jadi palakir aing teu sieun ka sia jadi palakir. Tapi ayu sir kam siapa adalah antum sato dunia alaikum. Maneh teh dibere keluasaan. Maneh teh dijadikan jelema anu robadun dunia. Sakumaha ya jelema-jelema anu terdahulu ku Allah dibere kasugihan tina dunia. Geus dibere kasugihan tina dunia patana pasu kama tatasu akhirna eta jelema berlomba-lomba untuk mendapatkan dunia geus kitu kumaha patapikat kama halaku lamun jelema geus berlomba-lomba kana dunia pasti bakal hancur pasti bakal rusak pasti bakal rugi. Itu cek kos rasul kos gitu ya. Jadi dina hadisnya bisa diambil kesimpulan diantara nah ya diantara bahwa ya bahwa lamun hiji jelema diutus ya diutus untuk melaksanakan sesuatu wayahna setelah beres kudu lapor nomor kadua bahwa di dia aya bahasa jijiah. Jadi jijiah dia tadi sama disebutkan adalah ya adalah naon adalah pembayaran upeti ataupun ongkos ataupun cek bahasa kurang menawat bea bagi orang-orang kafir anu cicing di negeri Islam manehna embungan asup Islam gitu ya
sebab ieu geus miliaran sunat. Ya. Sunat namun miliaran teh balik ka imah wayahna euy, mawa oleh-oleh. Nomor saterusna, sesibuk apapun ya, secapek apapun ya, kurang keselempangan ataupun gawe, tetap sholat berjamaah harus dilaksana. Nomor seterusnya, ketika kurang ya, kurang ya ayah anu mere ataupun ayah jelma rubah bawaan ayah nakri ulah naon ulah kudu naon kurang teh kudu senyum. Seterusnya nyak lamun jelema menang milik, jelema menang, ya, menang imah, kola absyir wa amil. Eta teh wayahna kudu aya anu nganase, hartana mun jelema boga. Lamun jelema otakna geus tunja, eta teh hawa dunya. Nomor ka terusna sifatna dunya teh naon? Patata tasu. Jelema lamun geus dunyaeun eta teh al-musabaqah ila sa'in wa karohiyatil ahli goher. Eta disebutna tanah pas berlomba-lomba gaul sehingga batur ulah. Wallahu a'lam bishawab.